cinlandrat pamrat kutia malaras mesakkeun pusaka. Bijil pusaka kitu tina panangan eta mah tina jero dada mah cerita ku anehnya ku aneh kitu tong aneh tong heran kasih tong heran da ieu lamun nya jodoh jeung hidup pusaka teh bakal naon jadi kapi milikku hidup ieu pusaka teh. Oh kitu ama leres kasih. Kumaha ieu katangtosanna upami ieu pusaka teh jodoh sareng kaula? Sok we kieu eta mah. Saacana meureunan di naon? Di pemilik ku hidup dedah hidup teh kudu nyaho heula fungsina ieu pusaka. Kernaon fungsina? Dawuh ti malan kaula nun. Dupi ieu pusaka teh fungsina kanggo naon amah? Ari ieu pusaka teh fungsina kanggo naon sapula? Bisa ngaleungitkeun jisim anu palsuna atawa wujud anu palsuna jadi wujud anu aslina. Maksudna kumaha? Nyaan tadi teh dicaritakeun. Bisa mukakeun kedok kedok ama nya sabab dina jaman ayeuna mah loba nu dikararan dok loba jelema nu dikedok nya eta jadi pamindih pikeun diri nutupan kagorengan dirina tah ku ieu senjata cakraudaksana bisa mukakeun kedok-kedok anu dipake jalan tebener. Oh gitu am. Luar biasa ieu senjata teh. Hebat ieu senjata. Iya. Sok geuning senjata teh. Mata ulah lalawora atuh kasih. Kurang kumis ku eta. Luar biasa ieu senjata. Lamun hidup hayang miboga ieu senjata sok gera gera peureumkeun eta soca duanana kasih gera menekung kanu maha agung uca brata kahiyang maha sukma lajeng ye Raden Narayana meureumkeun socana ngwatekeun ieu socana sir budi cipta rasa lami-lami ieu cakraudaksana ngalih kana pananganana Raden Narayana kitu kayaanana dina panangan kaula ama aya ku aneh sakilat ki aya ku aneh najol tiasa tiasa ngalih kana panangan kaula nya berarti hidup teh jodoh eta pusaka teh ka hidup teh geus jadi milik hidup tah ieu fungsina anu tadi tia cekamak aduh pikeun numpeskeun naon kaangkara murkaan kajahatan nyatana nu nyamuni teh anu bis anu naon marake kedok teh bisa katembong ku ieu mah tinggal dipentangkeun we ieu senjatana kreteg dina hate geus moal deui moleset moal deui naon ngaranna teh meleset moal misleuk kasep ieu senjata teh lamun geus teg dina hate kitu bakal fokus karena tujuan
Tuh ti malana mah kature buluhun laksa ketika bingahan ieu pusaka ku kaula ngan ieu teh keulah kaula teh bingung. Bingung naon? Nyimpenna kedah kumaha da tadi ujug-ujug aya dina padangan Kangjeng Rama ieu pusaka teh. Menjadi langkar sabulan. Nya kasih. Tah ieu Cakrawdaksana teh tepak we dada anu palih. Katuhu kasih. Ditepak ieu Cakrawdaksana teh bakal lumebet kana wujud salira. Bakal aya di sajroning daging saluareun kulit. Aduh, hebat ieu. Di mana hidep hayang deui ngagunakeunana ieu Cakrawdaksana tinggal nepak deui dada anu palih katuhu. Ngan kade katuhu we mah jeung katuhu. Ulah anu lain-lain. Ulah nepak nu lain-lain kumaha komo tual-tuel kanu lain-lain mah kasih. Ulah. Cing fokus we. Bisi di mana hidep Noel atawa nepak dada anu kenca engke ieu cakra teh antukna bakal mulibek dina diri kasep. Mulibek kumaha kawasitut Mang Adang. Geus teu kudu diomongkeun eta mah kasep. Geus teu kudu diomongkeun. Oh kitu ama leres kasih. Lamun eta hidep nepak dada anu kenca bakal ngulibek dina wujud bakal naikkeun getih anu antukna hidep bakal kasasar lampah bakal linglung. Nya sana jan dihaja boh teu dihaja ogi mata eta Cakrawdaksana teh wayahna kudu nepak dada anu katuhu ulah anu kenca. Lamun anu kenca bahaya. Sok gera coba. Gera simpen ku hidep eta Cakrawdaksana. Kurang cobian ku kaula mah. Sok. Ya sok teana. Ya ani. Hebat luar biasa ieu pusaka. Ah ulah dikaluar ka jero wae ah. Geus we. Bisi uduh. Geus. Bisi hebat ama luar biasa ieu pusaka. Tah kitu eta pusaka Cakrawdaksana pikeun naon nembakeun kana ka musuh anu bisa nyamuni anu bisa make kedok bisa kabuka ku eta senjata Cakrawdaksana. Aduh hatur bunuhun laksa ketika bingahan ama salajengna kaula kedah kumaha ayeuna kela aya hiji deui ti ama. Aya keneh ningrek barang bere teh ieu. Nu jadi kolot mah geuning. Naon? Aya wae we barang naon? Barang na teh nya. Api. Nya da ieu mah ama kagoknya ah ka hideup. Kapalangnya ah. Da geus sawaktuna dibikeun ka hideup ieu pusaka teh mah nyare ku ama wae. Da ama teh meureunan hiji mangsa mah moal tuluy jagjag bakal aya negeri bisi dit ama teh naon ngaranna teh da wujud ama ayeuna geus kolot kieu geus rempo da pasti bakal anggih jeung poe akhir disebut mot tea ngaranna tuh timalan kaula nun ieu senjata ti ama aya keneh kasep. Dupi senjata na naon? Naon yo, yo, tinggal. Aya keneh senjata deh.
Ya senjata teh ngarana teh senjata kembang cangkok wijaya mawar kembang cangkok wijaya kusuma. Aya dua dek. Tinggal yuk. Dah iya kasih. Apa kegunaannya? Iya kembang cangkok wijaya kusuma kembang cangkok wijaya mawar. Aduh hebat iya. Asa kakarek ningali kembang anu endah na luar biasa kawas kieu. Dupi ieu katangtosanana atanapi pungsina sapertos kumaha. Ah, kitu kulan. Ari ieu pungsina kembang cangkok wijaya kusuma teh nyatana bisa ngahuripaken pati sajabaning mati. Wah, beres. Sajabaning naon can pasti can waktuna kana maot mah ku ieu kembang teh jalma bisa cager sehat deui sabihara bihari deui. Haduh luar biasa bisa ngahirupkeun deui anu paeh lamun can waktuna paeh ada kecuali di bokongna deui. Tayo kitu fungsina kembang cangkok wijaya kusuma kembang cangkok wijaya mawar teh kasih. Iya gitu. Ararahengnya kula. Araraheng kieu ai parabot kolot. Parabot kolot geus ada kieu. Hebat luar biasa amah. Tah ieu ge bisa kap naon kap pimilik deui ku hidep kasih. Sok deui gerak. Lamun ieu kembang cangkok milik deui hidep. Deui-deui ari nyimpenna kedah di mana? Nah, di mana? Ari ieu mah nyimpenna da bisa leungit sorangan. Bisa kaluar sorangan sesuai jeung kebutuhan hidep. Sok gera peureumkeun socana deui kasih. Peureum deui cenah. Gera peureum deui socana. Gera menekung deui kahiyang maha kawasa lamun ieu kapimilik deui ku hidep lajeng ieu Raden Narayana meureumkeun deui socana atuh ieu kembang cangkok wijaya kusuma ngalih ka Raden Narayana kitu kaayaanana. Luar biasa kanca ulang bagja kaula lamun ieu geus boga ieu kembang cangkok naon kembang cangkok moal teu kaula bisa jadi dukun ieu mah bisa jadi paranormal lamun kitu mah mah nya kitu kudu ngiluan liga paranormal mah dina TV kade kasep. Ieu kembang cangkok teh teu bisa dipake sagawaya. Lamun dipake kana teu paruguh anu antukna moal boga kamangpaatan ieu. Moal aya hasiatna ieu kembang cangkok teh. Sok kasih. Geus dipimilik ku hidep cing bisa mawana ieu pusaka. Jadikeun kamaslahatan kamangpaatan keur diri pribadi oge keur diri nu sajena keur sahambaraha hayat anu ngabutuhkeun kana ieu pusaka. Dawuh ti malan kaula nu nama urang simpen ku putra panjenengan urang apikan. Sok asih. Atuh anu salajengna kumaha ieu kaula? Nya ayeuna mah geus teu kudu dicaturkeun deui kasep. Ayeuna mah tinggal kana visi jeung misi atanapi tujuan hidup. Tujuanana kumaha jar? Tugas téa pikeun numpeskeun kakawasaanana si Kang Sadewa
anu keur naon ngarna teh ngawasa nagara Mandura Harja. Sok ayeuna mah kasep gerak naon gerak kaitu gerak robohkeun gerak rubuhkeun eta kakawasan si Kang Sadewa anu geus nyeun samba sahambara hayat karugian ku kasarakahanana ku kaangkara murkaanana si ieu Kang Sadewa ngan omat kade bisi poho tiap sampeur heula lanceuk hideup nu aya di Argasunya dawuh ti malan kaulan nun sok kasep bra gra rumampah gra tepungan heula lanceuk hideup nyatana kakasrana di Argasunya bisi rek nepungan oge adi hideup nu ayana di Widara Kandang nyaeta Nyimas Mayang Aruf dawuh ti malan kaulan nun upami kitu mah atuh putra panjenengan moal dilami-lami deui ama bade ayeuna keneh putra panjenengan nyuhunkeun widina we kula pasti kasep sok didoakeun ku ama mangga tu ama permios rampung dawuh tutas pangandika katigas kantun pinar hamit ama. Doakeun ku ama. Ieu doa ama marengan desa tukangeun hideup kasep. Tuna lampah eta. Ieu Raden Narayana anu maksadna bade lumampah ka nagara Mandura Harja pikeun ngarubuhkeun kasarakahanana atanapi ka kawasaanna si Kang Sadewa halumampah ieu Raden Narayana satria putra kusuma dan ukir katon malela mapagyuda ingalaga ya ingalaga Waktu soal kalah titik tidak jadi.
Jumat pulang sekarang pun maksud pinangki gagal, pun maksud pinangki gagal. Panorama di padang sadia kursi ukiran. Aduh Kakang, kakak serana bagiakeun ye kaula narayana ka. Hayu Kang urang berjuang jeung kaula pikeun numpeskeun kasarakahan si Kang Sadewa di nagara Bandura. Kakang, kakak serana bagiakeun ye kaula. Nyai penuh kawasa ka masing manusia cumpanan di akhirat ditakonan aduh dong ditakonan si yakin orang percaya Pak Gusti Maha Kaya hirup orang toncang saya sinyakin Allah taya geningan mah duh warian di dunia hirup singa jujur adada olah daeng
aturan. Ibadah ulah diatur bisika muruh di kuburan dalam. Alhamdulillah para wisadayana atuh karesan ieu mah etang-etang resna ki dalam atuh tali paranti tuna biasa supami ki dalam pantos riret tangtos aya pamunut lagu karesan aya pamunut lagu ti saha cenah mah saurna karesan aya pamunut lagu mohon anu suping nanti kagungan maksad dupi lagu anu kupunut kumantana nyeta Patepang Sono atau sorate lagu iya dikitunkan kasadayana keluarga besar di Saiful Maksad oge kangoka sadayana pager ayu sarang pager bagus sorate wilujeng nyaksen diwai sarang wilujeng nonton dina acara wayang siang atau semangat orang kapiatur wae dina ngomong rupi lagu Patepang Sono kapiatur Dunungan ngaturakan lu iya bapak hajat ibu hajat Patepang Sono Patepang malalalalang di papanggungan Patepang di papang Bapak Hajar diantos lusur kawana Bapak Hajar diantos di rombongan lungsur kawana sedang ibu hajat diantos lungsur kawana anu mana ibu hajat disarang Papa Haja Tepang Sono Pak Hajatmu Hajat Aduh mana Bapak Hajat Ibu Hajat kaul cenah ka panggung luhur panggung sor ka payun Bapak Hajat diantos kaul Bapak-bapak panitia anu gara ranteng bele bare kaul iring mangga Bapak Haja diantos rungsur kawong Bapak Haja anu bangge anu mana disarengan ku Ibu Haja Ibu Haja anu gelis anu bagerang Bapak Haja kapayun kula Bapak Haja diantos lungsur kawana Ibu Haja
no bagerang di antong kalau hurap panggung ibu haja anu gelit atur no kona paranto sumpi naka panggung sana jangan mak dan dengannya talima mau acara bapak-bapak panitia nugar lantang di entos rong surah kawalnya bapak panitia sana
sawaraki wargi panganten sukma iya lagu tepang sukma manawe man bahan kaango dunungan tiap dimang saparakan cang rese kapiatur pamunut laguna. Terima kasih aviator, pamudut nanti kagungan maksat, dugi laguna petepang sono, atau rojat kanu pamudut anu kadua, mohon. Sambil ngantosan ayana ngantosan ada duhur, kumargi eta kewajiban urang sadayana, mohon. Atau kanggo iya sorot teh buah pilih, ayah iya di bagian urang dapur, bila ayah pamudut tapi pilih ngiring jojing, sumangga kan dia tong isin-isin sorot teh. Mohon, mohon. Pilih ngareng kenek, cenang arah payak, jebrak, cenang asep. Mohon. Atau ayina wak di nama separatus tempat tempat sono. Ayina baris kapiatur di nama rupi wanda jojingan. Mohon. Kapiatur di nama ragu tilil kombinasi. Mohon. Mohon. Sanes tahlil tilil. Mohon atau kamu kau orang dapur, ka anu sibuk cukah ciki, kemohon orang dapur bawa pilih hoyong ngareskeun mohon biasa naik ka panggung jojing mohon semangat urang kapiatur aya dina mangropi lagu jojingan eta tilil kombinasi kapiatur. Anu di dapur tilia bapak panitia nu garanteng nu nganggo arah cupati tilia so
ngono seneng njang desae ngobrol di jalan anji kemana cindung cindung nama di balik Guna itu dijadikan buka cek minar tu anyer keraka yang teui angin walu angin walu asap di angin cuman hayang teui tak gerak wawu kes wawu mah rek di oconan bapa hajat teui beja-beja du-adu-adu bapak ulah mi dua banda teboga anak kesrea adu-adu ibu hajat hari tengah teingin kama bapak masuk kasuka jenung orang ibu hajat teing, tengah teing kama hari bapa masuk kasuka jenung orang akan haji sorabana palit palit nama kaji kapundung akan haji kunaon balik balik nama dagening apundung kaso pondok kaso panjang kaso ngaroyo maka jalan sono sono mondok sono sono ngajang sono pa tepang di jalan pahajiana anu bajiana sarang ibu naga payun bajiana sarang ibu naga payun bajiana ai aga payun bajiana anu mana di sarang Bapak Hajiana anu mana Bapak Hajiana anu bag anu mana Pak Hajiana Bapak Hajiana anu bager anu ganteng Bapak Hajiana anu mana di sarang aku ibu
barengan ku Ibu Haji na Bapak Haji Yana pasingan jalan aturan noku na Bapak Haji atur nuhun Pak Haji Yana disarengan ku Bapak Haji sarang Kang Andi anu mana Kang Andi kapayunela Kang Andi kapayunela Kang Andi Kang Andi anu mana kapayunela sarang Kang Opi anu mana Kang Andi sarang Kang Opi anu kararanta anu mana Kang Opi anu mana Kang Andi sarang Kang Opi anu bageur anu mana Kang Uus Kang Uus kapayun heula Kang Andi anu bageur Kang Uus disarengan ku Kang Andi ku Kang Opik Kang Andi Kang Opik Kang Uus oke hey ulah hare-hare Kang Andi sareng Kang Ciuk lain curuk alaseak lain hujan ayo Kang Opik Kang Uus kiliwir angin-anginan Kang Opik anu bageur angin-anginan kuneg-kuneg kakibaran ciuk lain curuk alaseak lain hujan Kang Opik anu mana Kang Opik kapayudeula Miladi aduh boksen ditonjokkan aku jaluna Kang Opik tak hatur nungkun etang-etang pakaulan Kang Uus anu mana alasiu lain hujan hiliwir angin-anginan Kang Andi angin-anginan anu mana Kang Andi Nabi rombongan saja undur diri heula sakedap kumargi sakedap deui waktosna adan duhur untuk Ciliasti Ciliasti jeung sasama lakuning mah lakuning jalmi utama boga patok kancah-kancah-kancah pulang-pulang aduh kapeto ya kudu jadi anak ya ayo gitu kumaha cenah ngaran-ngaran kolot anunya ka anak ya anak kaula Endang Jembawati rudina danget ayeuna keur kapentang asmara ku hiji rumaja sugan dilaksana nyai anu ngaranna Narayana teh bisa panggih jeung amayuna Oh,
sujud syukur kayang Gusti mantan mandungan mantan anu gumati mapan ini rezeki ngamukti dianggo amang bakti nendang amang bakti Gusti no magawasan mantana kajal makmu nyiksa nuntun boga dosa geningan nama anuntun boga dosa kagustin nadapi tulung mantan sakabeh jama ditulung mu ayang nu kalangkung mu ayang dadah nu kalangkung Gusti anu makamur dirinya moga pamunaeng oma ibadah dunungan duung oma ibadah setengah king maraga sopan mandek setengah king maraga sopan
lami-lamingan di kayu kasepuhan kapi jebawa. Kanca. Ngaran-ngaran kolot nunyaah ka anak. Toleh we kahayang anak teh dilaksanakeun. Nya kitu teh ya kaula. Yo endang Jembawati teh. Anak kaula mi kahayang ka Narayana bari jeung teh nyaho nu mana Narayana teh nu kudu diteangan teh. Kumaha deui? Beungeutna. Mudah-mudahan we atuh yeuh. Cing tina kanan Nyai. Cing laksan. Barang saweg ieu kasepuhan kapi jembawan. Sapratanipun ieu kasepuhan kapi jembawan ninggal hiji jalma anu nuju mapah nyampeurkeun ka dirina. Saha tah nu ngidik tadi ngarentang-rentang aya tamu ulang. Buah-buah ieu kitu sugan we urang sampeurkeun kukula. Kimana hong? Wanara? Kakah beberwesan nih. Nanauna. Hapun tenun. Nah, ayam monyet bisa nyarita. Aneh nih pelan. Aneh. Ayam monyet bisa ngagoong kula. Emang aduh